Nah, kumaha nih euy. Warung sepi. Budak balik gawe. Cuman mangusahakeun. Sabar we, Bos. Supaya manggeus. Paya teh gedang lin. Paya kehed. Woi. Wani wani sih lain kedunungan. Udah musingkeun tuh. Cing ba derek nanya. Kira-kira si Neng kemarin balik kunaon? Ngompreng, Bos. Eta mah balikna. Ieu mah penyebabna. Cigana mah burung si Cikai. Wah burung si Cikai. Burung piit, Bos, atau burung kacamata, Bos? Burung kehed temelin manuk. Si Nunuk mah Bandung, Bos. Oh singkeun sia. Mantap gitu. Ah, ngopi heula ah di dieu ya. Eh, Pak Guru. Eh, geuningan Kemana wae? teh. Alhamdulillah. Aduh, Ya. tengah subuh tuh, Pak. Lah, di mana ya teh calikna? Ah, bebas. Di dieu wae. Di anak Ah, wae. siap. Di dieu. Aduh. Kalian di mana wae? Ah, biasa we tos ikhtiar. Lewat di lawas. Oh, pan atuh aya kamari mah liburan. Nah, atuh liburan ke dia tuh. Ah, pan kakarek di ayeuna Oh, atuh kan di rek dieu kopi? lembur oge. Siap, siap. Tapi teu menang anyuk kenapa? Teu menang anyuk. Aduh, can gajian atuh mah. Pamajikan mah nyon wae di anyuk teh. Atuh dewe, gitu biasa bayar nama pas gajian. Ah, sidik Pak Guru kamari can mayar. Ih, itu beja-beja era. Astu. Ka dia kan? Yo, Bos. Ini panjangan panjangan kopi. Ini sok. Kopi kan. Ah, siap. Ayo Pak Guru, kebenaran Pak Guru ka dieu euy. Lain aya tanyakeun ieu teh. Kumaha kumaha. Lain pada kita buka budak awewe. Tunggal kamari gawe. Karek sapoe geus balik. Nah kunaon euy. Lain. Kira-kira si Nyeteng sudah ka Bogo acan. Guru eta. Gua ka Bogo anak si Dodim. Oh, si Cikai. Teu salah, eta pisan. Oh, heueuh da si Cikai mah cigana mah diulik eta mah mangapun. Cigana mah diulik di maling nyem ditabalik cigana mah. Udah kaempikeun pisan ru euy. Penting kamari teh. Cik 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 eta kaempikeunana kumaha Bang Put? Geus kaempikeun balik teh. Tuluy kaempikeun didukunkeun si Cikai teh. Gitu. Cik atuh Pak Guru lah. Mata bong bolongan orang kudu kumaha euy. Ya, ari ceuk abdi mah mangapun. Ari kira-kira meujeuh mah nya geus we kawinkeun budak teh. Bisa, bisa dikawinkeun. Tapi ieu masalahna di anak Dodi ieu teh. Asa merean teu merean deh ka euy. Ai mangapun mana kopi teh meuni lila teuing. Teuing si Kastu. Astu. Siap, Bos. Dagoan, kelas gedung ya. Kopi nama eueuh, nggak iya. Ini wae gitu ieu teh. Bos, aya ge ieu. Oh, kopi nama amar mah asa neng teh tinggi wae ieu. Si lain kumaha? Kan eta puguh teh sebanget si lain penting ge. Wae tuh bos, tinggi udah dari mah rasa jeruk. Dan si lain masalahna mah lain dewek nu minumna. Pak Guru, lamun si lain mah teuing. Pak Guru ngabudak kumaha? Eta mah kumaha oh, bos, da abi mah saukur ninyu, bos. Angkat sih mau singkeun kayak dah. Itu ini teh itu. Itu. Oh, Pak Guru hapunten nya. Asistenna rada kieu. Rupina mah dihuripna ku rinyuh. Lupa ku asbes. Eh, hutan manawi teh ku Bang Barung dihuripanana. Ade, da sami wae jeung jojodog. Excuse me, Gung. Wah, astagfirullahaladzim. Nah, mana rek ka mana Cikai? Pan aing geus ngomong kamari ka mana rek diedarkeun. Hah? Diuk, diuk, diuk. Sing estelan keur beakeun kabeh. Rek neang cai atau rek apel siling teh. Asing teh apa? Oh boy, Gung. Koboy weh. Cangkilang jiga rek magawe oge sia mah. Cing apa? Film SpongeBob. Apal? Tah nu jadi si Patrick teh saha? Saha gitu? Maneh atuh. Apa Mr. Bean anu mau mobil hejo anu sok diparkirkeun hareupeun teng waja? Heuh nya apa? Nu kumaha kitu? Ah, mobilna teh diparkir hareupeun teng waja, kageleng mobilna teh. Teu beda jauh gitu. Jauh kitu kos kumaha? Maneh tara puguh, Cong. Heeh, maneh jiga mobil nu kageleng teng waja. Ah, ai sia ngomong teh Patrick. Ah, sia demek. Lain sing. Deka ingat lagi si Neng euy. Ayo tutup tutup, mau balik. Aman, Bos. Balik sih teh. Ayo. Cung, emang rek nganter moal enak euy. Ka mana teh ya, Kai? Heuh panepungan awe daek teh ya, cucung. Pan kamari aya nge-SMS ka uing geuning. Ke ke ke. Aing mah sieun kababawa euy, sieun ku si Kapud. Iya, letak Kapud mah teh. Tingali setelan uing gitu. Koboy, men. Boy mah sama mawa lodong, mana mana lodongna? Ari ieu. Dia kacapi eta mah. Bedu goblok ieu teh. Yo yo yo, diantar ku Daek. Ah, gitu atuh, Bos. 6. Beb. Beb. Alah, nah suara si Aa. Kela, antosan sakedap. Ya, ah, mereka mana? Pan bade nepangan Neng atuh. Maknya bade daek magawe. Ayo, ya, sudah, kalau ayo. Tapi iya, sepatu aja bisa dilaan. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo. Siapa ya teh Neng? Siapa? Saya tadi teh angkat ke warung. Sing kade kudu sing waspada. Si eta mah sok datang tiba-tiba, sok kanyahoan, jual aya we di hareupeun. Geus gampang. Pan aing moal lodong ieu. Kacapi, Bedug. Kacapi, Bedug. Kacapi. Bedug. Eh, kacapi. Oh, geus kopol. Tah, lamun eta aing setuju. Neng, Neng. Ah, geus cari teh caketan ka dinya. Mangga sok ah ka dia. Hei, hei, Kong, hei, Kong. Riweuh. Pasti ini serek dijieunkeun obat nyamuk deui wae ieu mah ya. Tong rewosan sing si dilodong ku aing. Dah si teh nyaho balas budi mah. Eh, naon dikunci, Neng? Neng. Tadi kunci deh. Mana ada udah kan? Neng. Neng. Kak. Ah, si Ung, si siapa kumaha sih, Ung? Kumaha we? Aing kumaha sih, Ung? Kumaha dia dia. Aman. NANI?! Nya cek aing ge. Si Cikai ka imah. Naon aya di podaran? Cilaka di wae aing. Calon aing cilaka. Lo geus gampang.